Kunaon guys? Kunaon? Kunaon? Kunaon guys? Ah, ayo anu media euy. Aya ieu. Ieu tukang mamangna mah. Ieu teh apal panya teh dekat. Ge lo anjir. Urang kot. Malik anjir. Tak dia deras kan. Tak dia deras kan. Tak dia deras, dia deras. Kita lala jomang uum dulu guys. Kunaon guys? Kunaon? Kunaon guys? Ah, ayo anu media euy. Aya ieu nabrak tangkal untung karem. Mati. Parem cigana mah. Ge lo anjir. Urang kot. Malik anjir. Kelit pan. Heuh. Sok rekam. Tebaknya itu ngegurusuk. Mana? Tuh itu tebak ngegurusuk. Jelas ngajung tadi, wah guys. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah crash riding kembali. Hanya cak aing tak aing sian tu si Danis tarik. Kurang halaman oke kok bro. Nah hati dia kene mah. Tak dia deras kan. Wah sodak. Aing. Sing hurung kan. Kalau mengulung tu aku dia kene. Ya kalau mengulung. Yang rasa terantai dia.